Mana tempat wudu? Ka dieu. Wudu Kangjeng Nabi. Ayo wudu kabehan. Beres wudu kabehan. Ieu urang mah salat. Salat naon? Subuh. Niatna kumaha? Qada. Tah, bejakeun tak ka Muhammadiyah nu euweuh qada, bejakeun ka Persis nu euweuh qada. Muhammadiyah jeung Persis mah cenah euweuh qadoan, mah nya euweuh qada. Loh, jeung Gusti Allah mah lain cara manusia aya ge ka jelema, kudu dibayar hutang ka Gusti Allah mah teu kudu. Soekeun sungutna. Bawa ka dieu, tah angsongkeun kitab Muslimna tah Sahih Muslim. Tah, bejakeun aya tah. Jelas tah teh dina Sahih Muslim aya. Salat Kangjeng Nabi, upacara heula ka para sahabat. Di mana urang sare aju kaberangan teu dosa, ngan urang qadona nu paling bagus segera. Nah ieu niatna sholli fardhu subhi rakaataini qadaan. Urang Cikupa mah geus teu kudu dibejaan teh mah geus paranti. Geus biasa teh mah qadaan mah, mun adaan anehnya mah.